Hadirin anu ku simkuring dipikareus, sateuacan simkuring medarkeun biantara, langkung ti payun ngahaturkeun nuhun margi parantos dipasihan waktos dina ieu tempat kanggo cumarios. Namun cumariosna simkuring teh sanes maksad bade mamatahan wajah kameri. Da simkuring yakin ibu-ibu payunan simkuring teh sanes meri, tapi estuning jalmi anu luhur ku pangarti. Hadirin anu ku simkuring dipikareus, simkuring ge bade neda sihapunten. Boh bilih mah dina ngadugikeunana teh sapertos jaka sumbung lewat macet alias teu nyambung sakedik-kedik acan. Tawakuf anu kasuhun. Hadirin anu ku simkuring dipikareus, sateuacan simkuring medarkeun biantara, langkung ti payun ngahaturkeun nuhun margi parantos dipasihan waktos dina ieu tempat kanggo cumarios. Namun cumariosna simkuring teh sanes maksad bade mamatahan wajah kameri. Da simkuring yakin ibu-ibu payunan simkuring teh sanes meri, tapi estuning jalmi anu luhur ku pangarti. Hadirin anu ku simkuring dipikareus, simkuring ge bade neda sihapunten. Boh bilih mah dina ngadugikeunana teh sapertos jaka sumbung lewat macet alias teu nyambung sakedik-kedik acan. Tawakuf anu kasuhun.